Iya, lauknya ah, tuh nya bilih ima bilih ya iya nya tayo mau jelas ima iya berokan iya lauknya seueur tuh tuh pak pinuh kieu iya lauknya ge menu iya wae lah tong jeung batur gabung jeung batur nya menu urang wae tuh wah geus sayuh nyanak wae lah rasonilna 10 orang mah di dieu unggul we nya, mujeuhna lah berokan nih balongna. 10 orang mah biasa. Eta yang 1500 na. Waradag tuh, anu aya bibitan tuh nya. Tah bibitna tah. Ieu balongna tuh berokanna ieu tah. Iyalah. 40 bataan a. Tak mujeuhna lah. Oke, siap, tunggu ya.